Punten. Mangga. Ibu punten bade naros suami imah najalmi ieu di belah mananya? Oh, duka atunya. Teu aya imah anu beulah ayeuna mah. Sagem page teh aromikeun. Maksudnya teh si jalmi ieu cicingna di mana? Nya cicing mah di imah atuh. Maknya na jero kuuk. Nya, abi naros. Imah najelma ieu teh di mana? Emang boga imah? Ya mata abi nanyakeun oge bogaeun atuh ibu. Kan abi teh teu apal lokasina di mana? Nya ari lokasi mah tergantung manana urang mana. Mun urang dieu nya di dieu, mun orang ditu nya di ditu. Nya eta orang dieu ibu. Oh, orang dieu. Heeh. Apal teh imahna di mana? Teuing atuh. Make teuing. Da abi we orang dieu. Pangbalikeun pulsa cik. Nganyuk deui. Nya henteu atuh ari maneh. Bung oreang. Nu geus-geus ge geuning kumaha? Rek dikulian. Tapi ujung-ujungna teu baleng. Bener ayeuna mah ke menang bonus. Buru atuh pangbalikeun heula pulsa. Nu sabaraha kitu pulsana? Anu 25.000. Heeh atuh. Mana? Awas we mun teu meunang bonus. Yo, nomor urut heula nya. Tekungsi lila. Sasup can. Bos. Mana atuh bonusna? Ke heula atuh sabar. Geuning geus aya bonusna. Emang bonus naon gitu? Bonus 30 menit nelpon ke sesama operator. Heh, Naon mak? dek ka mana maneh? Rek ulin. Ngan hayo we ulin geus salat encan. Ya enggus atuh. Ade ngabohong. Make kudu jeung ngabohong ari emak. Nya bisi we ngabohong. Mama teresep anu sok ngabohong teh. Tenang mak, teu ngabohong urang mah. Tah embuan tarang disungitkeun sajadah. Lain. Ari emak kunaon eta? An surasuri wae kan eunteu. Eta kunaon? Nah atuh make kitu. Siga emek keur beger. Eta we tadi aya jelema ngomong cenah pangling nempo banget ma ayeuna majana teh asa beuki geulis mirip teh Meli Guslow. Nah heuh lain mah mirip teh Meli Guslow. Mirip di mana coba? Nya jauh atuh. Gelis kena teh Meli Guslow. Sia mah sing bener atuh ditanya teh. Or ari emak. Mama sakitu ge geus jujur. Pancek mah sorangan tok sok ngabohong. Nah saha kitu nu nyebutkeun emak sabeuki geulis. Eta tadi jelema Heuh saha jelemana? anu nek nginjem duit ka emak. Hari ini kau mau gada giring tidak? Sepertinya moal. Emang kenapa? Hari ini baturin aku ya. Kemana? Aku mau paamprok dengan seseorang. Kau akan papangi dengan siapa, Marimar? Biasa. Kau mau dari mana dengan orang itu? Dari aplikasi. Dadai kanan sekali kau. Kenalan dengan jelema lewat aplikasi. Memangnya aku naon? Kebanyakan orang-orangnya itu tidak pernah ecreg. Alah, itu kan baru bejana saja. Apa salahnya kalau kita cobaan sendiri? Ya sudah kalau kau tetap nurus tunjung. Lagi pula, aku hanya sebatas ngelingan saja. Ngomong-ngomong, kau mau papanggih di mana? Dia mau datang ke imahku. Terus, kamar mandimu sudah kau kosrokan belum? Kamar mandi. Iya, siapa tahu saja orang itu numpang kiih di rumahmu. Jika kamar mandinya buladi, kau tidak era. Asalkan kau tahu ya, jika orang itu melihat kamar mandimu kotor, orang itu akan menilai kau sebagai perempuan yang botrok. Duh, gimana dong? Kamar mandiku kotor. Tenang saja, tidak usah panik. Karena aku punya pelipur noda, pembersih kerak yang membandel. Marimar, sepertinya orang itu sudah datang. Wah, iya, duh gawat. Gawat kenapa? Jemuran cangcutku belum kuangkat. Iya bekana sumpah pada tas. Gantungkan memang nang motor. Siapa banget hayo ngobadega ka aing teh. Tuh, mangga sih gantungkeun. Ari sia ka naon kene atuh meuni talangke. Iya mah keur milih tiung. Alus nu mananya? Ah, sarua kabeh ge tiung mah. Nu ngabedakeun mah beungeutna we. Ari goreng patut mah, makana naon oge anger we goreng. Ah, cek saha.
Ya ini orang ente, najan banget ronghod oge ari make piung ieu mah alus, mantes. Nya alus. Geulis maneh make piung eta. Ya heueuh lah. Emang maneh make piung naon eta? Ieu Lin, sesuai jeung ngaranna mak. Naon kitu ngaranna? Ijab geus saena. Mangga teu lama. Heueuh cik, hati-hati tong mijah teuing. Siap. Ma, Naon ari maneh? ma, hampura Tupperware leungit. Teu nya geus ari leungit mah sia teh. Nak mah teu ngamuk. Oke sagala ngambek tapi rage wadah kejo. Alhamdulillah. Hanas urang geumpeur da sieun mah ngamuk. Nya moal atuh. Lain eta maneh. Nah balik bake leumpang. Mana motor? Pan leungit motor ge. Ari sia. Jadi nu leungit teh motor atau wadah? Dua nana. Pan Tupperware digantungkeun dina motor. Jadi kabawa leungit. Aduh, capek. Emangnya dari mana? Habis nganterin Niru punya si Lilis. Kemarin aku pinjem. Ingat nggak kemarin pas kita nyeblak di rumah si Lilis, Emangnya kunaon gitu? dapurnya kotor banget, jadi jiper sekali. Di rumahnya juga pabalatak, barang-barang sampai paburasek begitu. Ah, di rumah kamu juga balatak. Banyak betrak-betruk. Setidaknya kalau di rumahku tidak singgung tayang lamat lancah. Jika sedang di rumah orang lain, apapun keadaan rumahnya, kita harus tetap sopan dan menghormati memboga imah. Maka dari itu, sembunyikanlah rasa gareuleuhmu itu. Iya deh, iya. Habis dari mana tadi? Belanja ya? Oh tadi habis dari Alfamart. Beli apa saja di Alfamart? Gak beli apa-apa, cuman beli bedak kelek. Tapi kalau aku sanggup Marimar belanja di situ, masa keresek saja harus beli? Pelit sekali. Bukannya pelit, Komar. Itu tuh program mereka dalam gerakan mengurangi penggunaan plastik. Oh, gitu ya? Iya. Ah, tapi tetap saja aku masih sanggup belanja ke situ. Mahal-mahal. Mahal itu bagi orang yang tegak berdui sepertimu. Dibuang sayang. Berarti lu. Itu tuh program wanita. Berarti lu. Itu tuh program mereka. Program. Berarti lu. Itu tuh program wanita. Nama wanita. Itu sih jika wanita. Berarti lu. Itu tuh kok program. Beli boxer mah 50.000 menang 5.